Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Ki Kampak di acara stand up komedi tunggal. Ki Kampak mere judul Cinta Terlarang. Emang anu kitu aya Ki? Loba pisan zaman ayeuna mah cinta terlarang teh. Hiji anu kumaha Ki? Mimitina mau bobogohan. Jadi boboko ayakan letik ya, boboko ayakan letik geus gede ku batur tah teh aya pantun ge. Boboko ayakan letik sikit cabe diaurkeun bobogohan ti leuletik geus gede ku batur. Tah di dieu teh akhirna jadi tadina urut bobogohan ti leuletik nepikeun ka gede heug ku batur dikawinna teh dijodokeun. Tapi masih boga rasa bogoh keneh. Kan otomatis ai eta geus kawin mah jadi pamajikan baturnya si awewe eta teh. Tah eta teh asupna cinta terlarang, teu meunang bogoh ka pamajikan batur bari jeung tadina urut mantannya. Nu kadua, bogoh ka pamajikan batur. Komo ieu mah teu meunang pisan. Boh ceuk agama, boh ceuk hukum negara teu meunang eta teh pipanyakiteun. Nu katilu, bogoh ka salaki batur. Salaki batur oge keun bae cenah. Tah ieu teh kacida teu meunang. Da urang mah Indonesia mah menganut adat ketimuran, lain Amerika nya di Texas di ditu Los Angeles bebas lain urang mah lain di barat di timur di dieu. Jadi wayahna kudu kuat nahan naon, nahan nafsu. Da urang mah Indonesia lain barat.